jadi anjing masa kiwae. Jadi ustad masa kiwae bosan deh. Neangan tempat usaha moncek Imam Ibnu Athaillah mah ararteh inhitot min martabatil aliyah ila martabatil sufla. Tina martabat luhur kana martabat anu rendah. Sehingga lamun aya jelema jadi ustad sok jenuh lamun jadi ajengan wae. Makana pedah naon? Salah satu anu ditekankeun di pasantren ulah gampang jeung tereh teuing mukim kaluar di pasantren. Leutik keneh geus kapake ku masyarakat. Ulah eta teh. Masuk aya loba anu santri kakara 2 tahun 3 tahun tapi terus kaanggo ku masyarakat. Bagi guru di pasantren tidak bangga, tidak bahagia. Naon sababna? Tereh teuing manfaatna. Jika tereh hancur barang teh. Tereh teuing manfaatna. Kenapa? Pasti mengalami titik jenuh. Pedah naon mas santri itu kudu tuluy zaman, ulilah waktuna supaya tidak mengalami titik jenuh atau mengalami titik jenuh ada penyelesaian. Tapi lamun anu mas santri 2-3 tahun geus dipake ke masyarakat sehingga mau balik di pesantren, maka 1 tahun 2 tahun itu bisa berjaya, bisa bertahan. Tapi pas begitu ka 3 tahunan bosan jadi ajengan. Begitupun orang kaya akan mengalami masa-masa transisi ketika bergelimpangan harta akan jenuh dengan kekayaannya. Maka fenomena yang terjadi akhirnya orang kaya kabita ku ajengan, orang kaya kabita ku ustad, hayang boga santri, hayang boga anak didik, napika berpikir nyieun we pasantren, nyieun pasantren kege loba pasantren, nyewa we ajenganana. Sehingga orang berpikir pesantren itu bangunan, tuluy nyewa ajengan, tuluy bayar ajengan, tuluy ngadidik ajengan, tuluy mengendalikan ajengan. Itu adalah sasaran orang-orang khawarij yang menjadikan sasaran empuk. Marukan pesantren di bangunan, marukan pesantren di gaji, padahal pesantren yang paling utamanya itu adalah seorang guru, seorang murid yang mereka datang murid itu untuk belajar. Walaupun tidak ada bangunan sekalipun, pesantren itu bisa berjalan. Tapi paradigma orang kan bangunan heula ya namanya. Mun bangunan awal menjelma teu datang. Padahal sesungguhnya pesantren itu adalah seorang murid, seorang anak didik dan ilmu yang ditransfer dari guru ke muridnya, maka bangunan itu akan datang dengan sendirinya. Makanya orang-orang kaya, orang-orang ini perlu dipahami dan perlu kurang diwaspadai. Orang-orang kaya itu datang, tuluy mereka bikin bangunan, mengadakan tahfidz di mana-mana, sementara penguasaan ilmunya tidak bisa dipertahankan, maka selalu banyak simbol. Maka kembalilah kepada Quran, kembalilah kepada hadis, menghilangkan mazhab Hanafi, menghilangkan mazhab Syafi'i, padahal mereka semua tidak akan bisa sampai ke Al-Quran Al-Hadis tanpa berman. Imam Al-Bukhari pun mereka kembali kepada hadis. Imam Al-Bukhari di mana? Salah satu guru Imam Al-Bukhari itu kan muridnya Imam Syafi'i. Nyaeta Imam anu kaopat Imam Hambali. Imam Hambali adalah muridnya daripada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i adalah guruna. Ternyata Imam Al-Bukhari sekalipun bermadhab madhab Imam Syafi'i. Dan banyak orang yang menghilangkan syariat ketika mereka berkecimpung di dalam syariat terlalu berlebihan, maka nu paling mudah teh adalah ngabid'ahkeun ieu sunnah, ieu bid'ah, ieu sunnah, ieu bid'ah. Berarti otakna berpikir tentang hanya seputar tidak berpikir tentang hakikat. Makanya di urang alhamdulillah mun takfid memahami bacaan Al-Quran ditopang ku ilmu nahuda, ditopang ku ilmu sorokna, ditopang ku kajian badai balagoh sareng bayan, ditopang ku kajian akhlak supaya tidak mudah untuk menyalahkan orang. Tahu fenomena yang terjadi ayeuna saling menyalahkan satu sama lain. Nomor kedua, agama itu mengajarkan tentang iman. Iman itu ku Rasulullah disimpulkan dina genep jawaban. Iman ka Allah, iman ka malaikat, iman ka para rasul, iman kana kitab, iman kana poe kiamat, iman kana takdir alus jeung goreng.
Kumari takdir alus. Cek urang mah takdir alusnya nu dipikahayan. Padahal semua takdir ti Allah alus. Nu ngabagi dua jadi alus jeung goreng teh karena kahayang urang. Mun ayeuna dagang untung berarti takdir naon? Contoh takdir goreng urang papanggih jeung ente, da takdir goreng berarti. Da embung berarti. Lamun embung papanggih urang papanggih itu takdir goreng. Jadi nu nganilai alus jeung goreng teh urang sendiri. Dan di Allah mah kabeh takdirna alus hakikat. Ketika berbicara tentang iman, maka berbicara tentang akal, berbicara tentang hati. Berbicara tentang akal, berbicara tentang hati. Ketika berbicara tentang akal, tentang hati, maka lumpatna karena kepercayaan. Kepercayaan lumpatna. Bukan berpikir dari tentang halal jeung haram, bukan berpikir tentang sunnah jeung bid'ah, tapi benar jeung teu benar, iman jeung kufur lumpatna kadinya. Maka mudah-mudahan iman urang ku Allah dijaga, pikir urang dijaga, hati urang ku Allah dijaga, sehingga iman urang bisa mapat nepi ka urang maot. Sabab iman bisa nu matak nyalametkeun dunia sareng akhirat. Dina surah Al-Kahfi, salah satu kehebatan tempat kembali orang-orang beriman, innal ladzina amanu wa amilus sholihat, maka ayat 31-nya itu adalah ulaika lahum jannatu adnin, bagi mereka adalah surga adnan. Beda naon? Sabab mempertahankan iman hari ini, mempertahankan iman hari ini luar biasa. Beramal soleh hari ini itu luar biasa sulitnya. Hiji mempertahankan iman hari ini sulitnya luar biasa. Komo lamun berkecimpung ke urusan ekonomi. Kadang-kadang kepercayaan orang teh meleset. Bahkan Islam orang teh meleset. Mana nu halal, mana nu haram, mana anu kudu, mana anu ulah, ternyata geus susah dibedakeun. Mana ayeuna bener iman ka Allah, mana luar iman ka Allah, itu geus susah dibedakeun. Hari ini susah. Zaman ayeuna neangan ajengan jeung neangan paranormal itu geus kada susah. Nu mana ajengan, nu mana paranormal. Nu mana ustad, nu mana jelema pinter. Da ini didalilan nu neangan oge. Mana yang jelema pinter ya? Ya pada urang mah guru lain kadukun ka jelema pinter ya. Beres disebut jelema pinter, sabab datangna bakal doa kabeh teh. Mata disebutnya jelema pinter. Susah ya, kenapa? Mempertahankan iman di hari ini itu sangat luar biasa. Komo lamun geus berbenturan jeung penguasa. Itu susah. Lamun geus berbenturan jeung penguasa. Ketika berbicara Islam syariat, berbicara iman adalah kepercayaan. Nah, ayat katilu ihsan, akhlak, kumaha etika urang ka Allah Subhanahu wa taala. Aya akhlak di dinya. Makana lamun jelema terlalu mabok dengan ilmu fikih tapi teu make iman jeung teu make ihsan, hari ayeuna bakal terjadi perbenturan luar biasa. Perbenturan luar biasa. Banyak ulama menyebutkan nyekel Quran hukumna teu naon-naon tanpa make wudu, dengan berdalih bahwa kita jangan pernah membohongi diri. Apakah nyekel Quran teh loloban teu make wudu atau nu henteu? Ya pasti emang nu henteu. Tapi statement itu dikeluarkan jadi bola liar. Jadi bola liar. Kenapa? Sebab hanya berpegang karena fikih. Lamun berpegang karena syariat fikih unggul, maka bakal terjadi bola liar. Mana? Salah satuna lamun tawaf nyekel HP ningali YouTube, tawaf nak sah atau henteu? Yang pasti salah. Kenapa? Sabab tawaf itu kan pergerakan tubuh. Nu penting muter 7 kali, teu bari ngadoa, bari wudu doa oge hade tawaf. Tapi lamun fatwa itu dikeluarkan hanya fikih saja, tanpa aya iman, tanpa aya ihsan, maka itu bisa jadi bola liar.
tinggal di bab haji aturan fikih. Lamun hanya aturan fikih saja, sholat itu ukur nutup orang-orang lelaki tina bujang nabi katuhur pun jadi fatwa, maka jadi bola liar bagi umat Islam. Kenapa? Tidak memakai lisan. Kau baca dalam sholat marakai handuk nanti. Arek tentang kepada bangsa. Lamun ayeuna hanya berpikir fikih saja, maka orang sa'i itu lulupatan. Boleh ningali YouTube, bahkan boleh ningali dangdut nanti. Kenapa? Pergerakan ibadah haji, ibadah umroh itu pergerakan fisik, bukan pergerakan hati, bukan pergerakan bacaan, tapi hanya pergerakan fisik. Asal diawali dengan niat saja, itu yang pertama. Ketika banyak orang berfatwa hanya fikih saja, maka akan terjadi bola liar. Nukarituna bakal terjadi pertentangan di berbagai macam tempat karena syariat saja. Ketika jelema begitu kuat memahami syariat, geus lulus memahami syariat, rukun Islam nu 5 geus lulus, maka hatena teh sok hayang ningkat, masuk kana hakikat. Hayang mendekatkan diri ke Allah, disebutnya jalma nu keur naik hatena ka Allah teh adalah salah satuna salik, jalma nu keur nyuksur ka Allah Subhanahu wa taala. Artinya seorang salik nu hatena naik ka Allah, fayajibu ala salik ayuzayyina zahiruhu biha bisyari'ah. Berarti temenan aya jelema jugjug hatena naik ka Allah tanpa syariatna itu sempurna. Engke mata akibatkeun hatena langsung luncat ka Allah lewat dzikir, lewat tahlil, lewat auron, lewat kasupianana, lewat ihsana, tapi syariatna tidak sempurna, maka bisa lagi selopatakna. Aya jelema tren hari ini. Aya jelema tren hari ini. Nu disebutkeun dunia digital bisnis hari ini adalah cryptocurrency. Bitcoin, apa Bitcoin? Ada apa adanya? Pergerakan penjualan, siga penjualan saham. Namun MLNU ayeuna geus kabahas. Tuluy kamari maju ka majelis ulama Indonesia di Lampung geus dibahas. Aya jelema mah dadak beunghar. Jadi jelema dadak beunghar, tina miskin jadi beunghar. Lamun jelema padu ningali batur celek jadi beunghar, tuluy miluan asup teu apal naon-naon, maka nu bakal terjadi, naon nu bakal terjadi? Katipu. Nu bakal terjadi katipu. Kenapa? Duit puluhan juta bisa hilang. Duit nu tadina ratusan bisa jadi puluhan juta. Kenapa? Sebab tidak memakai tahapan-tahapan. Orang lamun aya jelema ningali batur dikir, ku dikir nanti bisa jadi beunghar, sabab tujuanna duniawi. Maka tanpa aya syariat anu disempurnakan, langsung lumpat milu dikirna wungkul. Batur dikir sampai 25.000 berarti, tapi kalau utah dahannya. Kenapa? Sebab langsung naik karena salik, karena hakikatna tanpa ayeuna menyempurnakan naonna syariat. Kalau terjadi ya ketimpangan. Ketimpangan terjadi. Makanya nu paling bagus naik ke Allah hati itu adalah setelah syariat itu hebat. Dina urusan dunia sekalipun, aya jalma dagang cimpring, napika bisa kabeli mobil Alphard, hargana 100.000 berarti. Sambil lihat, tuluy bisa kabeli apartemen, napika manehna tanya-tanya mun hayang boga perusahaan cimpring tuluy laku, maka kudu modal minimal 200 juta. Ngahadirkeun modal 200 juta, bener 200 juta, tuluy usaha, teu apal trik usahana, kira-kira untung atau hancur? Ya hancur lah. Untung daripada untung malah buntung gitu. Tapi bagaimana seorang pengusaha yang sejati, pengusaha yang hebat, mereka menjual cimpring dimulai 10 bungkus, naik jadi 15 bungkus, naik jadi 25, naik jadi 100 bungkus, terus begini gede, baru berkembang. Artinya pondasi
syariatnya itu sudah kuat. Mun pondasi syariatnya kuat, maka jadi hiasan bagi seorang salik naik ke Allah Subhanahu. Ieu mah ahli sufi, tapi kopiah nanti geus beureum tara disusun nanti cik sesuai dengan syariat eta. Ya kan? Nya ahli sufi kopiah tekil nanti. Ahli sufi tapi emang sarung teh merekel kalubur nu kitu mah sufi beye nanti. Jadi ahli sufi beye. Kenapa? Sebab ahli sufi yang sesungguhnya mereka menyempurnakan